Assalamualaikum. Punten, Cek. Punten. Ji, aya nu noong. Hayo sia, kunaon maneh tuang toong? Saha nu tuang toong, Cek? Eh, ngomong naon maneh? Ceu Haji. Nya atuh Ceu Haji. Abi ti tadi gegeroan, Ceu Haji kalau asik pargoy. Oh, aya naon emang? Kieu, Ceu. Astagfirullah. Ceu Haji. Teu apa sugan? Uing teh geus haji 7 kali. Hampura Ceu Haji. Kieu Ceu Haji. Abi teh nuju pirogi pisan. Pirogi naon? Ngomong sing bener atuh. Abi bade nagih samatan. Samatan naon? Ceu Haji mah asa teu gaduh samatan. Gaduh Ceu Haji. Nu basa meser domba, kata Ceu teh kirang namut lah ti abdi. Oh, nu eta. Aduh. Ayeuna mah nuju teu aya. 100 we atuh teu naon. Kangge meser beas. 100 oge ari eueuh mah rek naon dibikeun atuh. Atuh Ceu, tulungan. Ceu Haji. Nya Ceu Haji. Tulungan periogi pisan. Eueuh eueuh itu balik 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 balik. Teu calakeun nginyumna. Bari sesungkun. Giliran ditagih hararese. Dasar haji burung. Assalamualaikum. Punten. Waalaikumsalam. Eh naon Mang? Jadi kieu Ceu, bade nyungkeun sumbanganna kanggo madrasah. Ngomong naon bieu? Eh Ceu, Ceu Haji, ye, uing teh geus haji 7 kali. Eh, punten Ceu Haji teu terang. Naon naon teu terang. Ye, hayang gua gelar haji teh beak modal ratusan juta. Oh, nya Ceu Haji, punten. Pingke deui mun ka dieu ngomongna Ceu Haji. Ngerti? Nya Ceu Haji. Coba di dieu ningali proposalnya. Oke lah. Ka dieu lah. Ya, ulah beja ka saha nya. Nya tuh Ceu Haji, nuhun nya. Teu baleg haji teh. Makuna we haji 7 kali. Beak modal ratusan juta. Ai nulisna proposal 10 juta. Ai merek kur 10.000. Aduh. Dasar haji burung. Punten Ceu, bade tumaros. Ceu Haji. Oh iya, hampura Ceu Haji. Rek nanyakeun naon tadi teh? Iya Ceu, dupi bumina Mang Yandi palih mana nya? Astagfirullah, ngan hayeuh we ece ece. Ye, uing teh geus haji 7 kali. Tuh we tuh. Hayo udat adat dasar haji burung. Assalamualaikum, punten paket. Waalaikumsalam. Mang paket. Paket naon ieu teh asa teu mesen paket. Iya, atas nama Yandi, lokasinya Green Apple. Emang eta rada alamat abi? Tapi ada asa teu pesen paket. Mang sabaraha? Janten 120 Mang. Coba ningali lah. Dasar mati bunga-bunga. Ieu mah nu nu haji burung. Oh, dia pernah ngomong rek meuli restorannya. Oh, nu ngakuna haji 7 kali sanes. Nuhun ta eta. Teu balik haji teh. Mesen paket tapi make alamat batur. Dasar haji burung.